alasan putus cinta tanya cek mengejat enaman lebih baik sakit gigi daripada sakit hati. Karasa ku orang ini ke aing teu wae ngawaras enama kosi ngadenge urang bahwa aya dukun di lebas ke Gunung Sawal anu gedegana teh jangkung badak bakaseh man hanjakal teh cicing teh jangkung gulantungan tangkal cau kayak aing kudu ka ditu ieu dalam syariatna mudah-mudahan we atuh beunangan jek aing ka ditu kumaha gawe lah jalan mana. Kene gitu biasanya mana yuk sugan ayah zaman Kang punten Kang Ya, badai kumaha Kang? iya leres di Gunung Sawal iya Dia mah di kaki Gunung Sawal. entah abi bade tumaros teh sauna aya panarosan anu Wah, aya dia aya. kinten-kintena polih mana lokasina Jadi ti dia teh kieu. ya Terus terus belok kiri, kiri belok kanan. ya Mudun. ya Nah, naik tebing lah saeutik. dugi eta Dugi. kamu dukun eta Aneh eta mah ka bumi abi. akang Oh, palih mana sok nu leres Kang lah ti dia mah tinggal lurus we ka ditu. Ka Kayak aya ditu. ieu. Aya saung, Nuhun. manggi saung ieu tah eta di dinya. Oh tuh nyuhun ya Kang. Siap. Tuh geuning aya deui jalma. Tanyakeun deui lah. Tadi ke kalah ka heureuy teu balik. Tuh kan we atuh ieu mah bener. Kang, dunan Kang. Ieu mah biasa we di kebun geuning keur cuprat-caprut ieu. Ieu Kang, ieu teh leres di Gunung Sawal. Leres ieu, ya. Upami bumi panarosan ieu aya sauna teh paling dieu nya. Aya. Tebih keneh. Lumayan rada tebing. Saha naminanya Kang? Babrewok mun teu salah mah. Tong mun teu salah mah sing leres atuh Kang. Ih, kapan eta teh panjangna. Babrewok ieu teh eta teh dukun teh. Gitu. Kinten-kintena jalana tiasa anu lempeng gitu tah Ai jalanna mah wayahna nya pada terjal ka handap. rumpil Iya gitu. Wayahna we ngan kedah nyeunah iteutnya gitu. ya abi nyana Jung atuh ayeuna mah kaburu hujan ieu. ya Geus caredeum nya. Ya. Da akang cari heula nya, Ya. Jung. Nu atuh nya, Kang. Jung. teh mananya eta dukun cicingna coba pararoe kieu deui saudara memang nepi ieu kitu lain tempatna kok lah ka dieu wah singgana heueuh ieu dia tempatna eta loba nu keur sarilat kana anak buahna eta teh Kang, Ya, kumaha Kang? kayak tigaan tadi ya teh. Sanes. Anu leres Kang. Sanes. Bade aya naon nya? Iya Kang. Tapi leres ieu padumukan Bah Brewok. Oh, leres. Aya abahna. Aya tadi tuh. Antara tuh yuk abi. Ayo. Bah. Iya. Ya, aya tamu. Oh, tamu. Mangga terus kalebet. Ah, kalebet.
Jang, pada naon jungjung ka dia jang. Iya bang. Abis teh harus disusun kemarin. Kita nak kumaha bah biasa sih balik deui ka abi kitu teh. Diputuskeun ku awewe. Ayang deui. Mohon bang. Karena ragok. Kieu kasepna. Buka karung dia bang. Kieu ganteng na. Diputuskeun ku awewe. Gampang. Gampang juga abah mata. Oh, katanya Sangaran awewe na. Ici. Ici aing ngaranna mah. Ngomongaran Ici mah bebareng ya tuh. C I H Ici. Iya. Cobaannya. Sok. Nah, ya salah sahiji. Kekuatan Abah. Di dia mah bisi hayang hiber. Udah gawewe, insyaallah. Ya, coba ani Ici. Ici. Yap, tadi Ici. Ici bapana Juhri. Juhri. Ici bin Juhri. Kumaha bang? Ici bin Juhri. Sekali deui. Kumaha bang? Wah, cobaan deui kuno sejen ieu mah rada. Udah sesuai. Sesuai euy. Jadi cobaan nu kadua. Icih bin Juhri. Ya, Icih bin Juhri. Ya. Udah waktu dulu. Oh, boleh. Kumaha bang? Oke. Sekali ini cobaan. Oh, oke. Icih bin Juhri. Waduh. Ya abahi meng ya naon ya. Tengah lalar tiga. Hiji banda abah cincin temempan. Aduh iya teris deui wae. Nepi ka numpra teris. Waduh, ieu himeng aya naonnya. Cang cobaan deui. Abang masih loba keneh. Abah boga saputangan ajaib. Ieu sugan mampu. Ieu sugan mampu. Cang hiji teh teris. Kekuatana. Sing ya Jang. Icih bin Juhri. Cobaan. Icih bin Juhri. Oh. Yap, Icih bin Juhri. Yap. Oh. Wah. Icih bin Juhri. Wah. Waduh, Jang. Bapak abah teh hilap ya mah. Sudah aya nama sasih saom, Jang. Aya nama sasih saom, Jang. Jadi si setan-setan ieu teh nuju dicangcang. Kasih saom mah. Aduh, hampura ya abah teu bisa ngulungan. Tapi insya Allah kemah sawal mah. Insya Allah datang deui ka dieu Ujang. Lah abah mah berjauh-jauh geura di Jakarta ka dieu nandak mundun purawiran. Nah ai ka dieu abah kelas kitu
Ih, apa nang dibejakeun kita dia. Ayeuna mah sasih saom. Jadi si juri-juri ieu teh nuju dicang-cangan ku Gusti Allah. Itu ngertos. Amplopna we jang sing ageng. Moal ah. Ih, Hayang teuing lah. aing mah hanas capek-capek ieu ngagibrig-gibrig juri. Teu inget keur dicang-cang jurigna oge. Jangan minta ke dukun. Man atakahinan, siapa yang minta tolong ke dukun, fasaddaqahu bima yaqul, percaya pada cakap dukun, falam tuqbal lahu salatun arba'ina lailah, indak ditimo sembahyang 40 hari 40 malam. Man ata'arrafan, siapa yang datang ke dukun, fasaddaqahu bima yaqul, percaya pada cakap dukun, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, kafirlah dia kepada apa yang diturunkan kepada Muhammad.